Alhamdulillah wa syukurillah. Orang tiasa ngariu Mustafa muwajah dalam acara thalabul ilmi, dalam acara rutin, dina acara ngahirup-hirup agama Allah, dina acara ngahirup-hirup sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiba-tiba orang dongkap ke tempat kecuali dilapangkeun kasempit urang, dimudahkan urusan dunia jeung akhirat urang. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Neruskeun hanca kamari Mu'afatud din thalathatun faqihun fajirun wa imamun jairun wa mujtahidun jahil. Jadi ada 3 perkara anu ngaruksak agama. Faqihun fajir, satu seorang ulama yang fajir, kiai ajengan anu ruksak tina ngamalkeun ilmuna, ruksak tina mempraktekeun ilmuna. Komo lamun urang berbicara agama bari tidak ada referensi, maka itu sangat berbahaya. Diulah coba-coba urang nyarios agama anu teu dipikanya engke ruksak eta. Kumaha mun di Facebook ningalikeun kiai ngadangukeun ulama, maka silakan ya. Itu boleh asal ulamana ulama bangsa urang. Ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Sebab loba urang jadi kudu bisa nyaring, ibu bapak sadayana harus bisa nyaring. Setiap anu di Facebook, setiap kiai dengekeun dia bawa nama, ge bahaya itu. Karena loba anu tidak sesuai dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka hati-hati. Ya silakan ya. Bahaya anak tergaduh guru telah dikatakan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man la syaikha lahu fa syaikhu lahu syaitan." Seseorang yang tidak mempunyai guru maka guruna setan. Setan ngabang-baluhan karena otakna, karena fikirana, sehingga berani mengucapkan nama yang tidak ada dari Rasulullah. Enggak sih gak ada. Tegaduh guru maka guruna setan cek Rasul. Aya nu leuwih bahaya, aya cek ulama. Boga guru mah boga, akan tetapi guruna nyesatkeun. Orang yang tidak mempunyai guru itu maka bahaya. Tapi ada yang lebih berbahaya, seseorang berguru kepada guru yang salah. Artinya naon? Ngajarkeun sesuatu hal anu di luar ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngajar keneh pan ieu di lodi, aya nu ngaku Imam Mahdi. Heran di Indonesia lamun anu ngaku nabi, nu ngaku Imam Mahdi laku wae. Kali-kali mancing ngaku naon ge di Facebook. Saya Imam Mahdi, gempa Cianjur digerakkan oleh saya. Eta jelema aya we pengikutna heran eta. Bala Ahmad Musaddiq, terus Tugimin, aya ngaku nabi. Masya Allah. Ngaku pangeran ya aya eta. Ngaku Allah. Kenapa ngaku Tuhan? Yang ngaku Nabi udah banyak nih. Eta diantau Islam. Makasih kade. Ya, tinggali guru, kudu tasalsul. Ya, kudu tinggali sandat naik kamana ieu guru. Hatta sekali Tuhan Syabdul Qadir nyarios. Marra'aitu rajulan yatir. Ya, ketika kita melihat seorang lelaki bisa terbang, terus orang takjub, woi hebat ya, kerek terbang kemarin hasilnya ada. Orang anak lamun sulap anak ya lamun praktek kan gitu ya. Kata barudak kayak kuat tersepona apa itu? Itu apa halin lain? Kayak minggu malam berapa pain insya Allah orang sulapnya kayak dipraktekin. Tegar haji juga. Minggu ada menunang kayak ndak lato-lato. Klien.
Dan kayak orang praktekin dia yang sulap naon ya gampang kecil. Gue Samsudin ngelek gue ingat. Tak orang aheng takjub ketika kita melihat seseorang hebat kenal. Ya guru saya mah hebat kenapa? Bisa mengeluarkan keris dari kuping ya. Ya entong guru sia Sun Gokong bisa itu mah. Sun Gokong bisa mengeluarkan toya sakti dari rambutnya. Berguru ke Sun Gokong tuh. Entah mau gawe. Ulah takjub bahu. Aya jelema bisa ngeluarkan emas tinggal dengan eta anu ngalaman eta bae. Sing orang tipu daya hukum. Aya di daerah naon di Tenggara. Non Subang Bladin non. Oh daerah dinya pokona eta aya rencangan kenalan. Eta lamun sasalaman di mana nyetrum eta. Nyetrum mun sasalaman di mana teh. Sing horeng teh sing horeng. Eta boga sabuk eta. Make sabuk anu dipencet. Jadi make tangan panjang mah kayak kabelan galeunna. Eta ngesusulapan doang bohong eta gari teh. Nya, mantap tong kabita. Geus urang ngajelasan dana, jelas urang meminta doa tinggal heula yeuh aya. Urang mah sok gampang takjub ieu. Maka cek Tuhan Syekh Abdul Qadir jangan mudah takjub. Takjub eta bahasa urang non takjub. Jangan mudah terpesona kepada kehebatan seseorang. Entong urang mapanya, urang kergering atau kersusah becek tetangga orang teh di itu aya kiai sakti itu mah no diukna ge leluhur cai cenah. Oh benar sih mainnya bisa lempang leluhur cai di lain leluhur cai asa ukan maksudna leluhur balong teh eta urang sok gagap diteangan itu nyungkeun doa kieu sae lamun niatna silaturahim niatna datang ka ulama nyungkeun berkah bagus tapi tingali heula ieu kiai beneran apa kiaian ieu tingali heula urang maka hati-hati ya ya minyak 2,5 juta. Ge minyak ieu lamun maneh make insyaallah pokona reungit ge lamun maneh bogoheun eta. Kumaha jelema itu gampang eta. Gampang kan itu. Nah, mandak diantau singkah hade. Naon istidraj eta teh istidraj. Lamun jelema komoya teu boga-boga ibadah teh nyaho-naon teh nyaho, maka singkah hade bisi murtad. Sebab loba jelema kos karitu ngaku ulama, ngaku kiai ya maka tukang-tukang hikmah anu palsu singkah hade aya dina Islam nya ilmu hikmah eta aya akan tetapi sesuai sanadna ieu ka mana ieu teh Kanjeng Rasul oh ieu doa teh ka mana ieu singkah hade mantap singkah hade nya nyungkeun doa bagus eta emang disunnahkeun ketika orang aya ulama ka bumi urang atau urang mendatangi ulama tersebut sunnah nyungkeun cai abdi eta diantau isa setiap aya habaib ka dieu nya habaib sahabat untuk ulah bini habaib sahabat atau aya kiai mana bae anak eta pasti pasti nyungkeun doana nyungkeun cai habib nyungkeun doana nyungkeun bar kenapa karena orang teh butuh doa nya hatta sekalipun siapapun eta doa eta butuh orangnya ngadoa butuh orang nyungkeun doana kasepuh nyungkeun doana ulah gengsian ibu ka anak untuk minta doa anak singkah adit dia budak kamari sore cen saha justru karena budak eta kamari sore berarti bersih kene tina dosa sungkeun doa anak hatta war sanajan eta budak-budak hatta sekalipun eta budak urang teh leutik kene can balik nya umur 3 tahun tadi antawis ieu doakeun kumaha beta budak anyar bisa ngomong kumaha doakeun ya Allah ke budak nurutan ya Allah doakeun mudah-mudahan ke budak mudah-mudahan mama sing beli emas sing beli emas cekana teh eta teh ku malaikat teh aminan doa minta doa anak ka budak ieu mah ngobong kolot ka anak tara minta doa singkah hade eta berarti aya sum'ah di juratina aya ngarasa lebih baik daripada orang lain maka minta doa anak ieu jang ceng doakeun nya mama sing lancar usahana nya budak itu kene mah doakeun nya naon antre kawin doakeun amin ngadoa mah ngadoangan banget sia eta omekeun cenah tak eta diantawis ku Gusti Allah tapi minta doa anak ka sahabat nya mantap biasa ke anak eta paling sering nyungkeun doa ka sahabat nyungkeun doa bidoa nya mantap nu minta doa ka anak loba anak tara egois kang nyungkeun doa anak anak ge doakeun sing sehat tapi ya berkah selamat teu margi teu balai kamari anyar kene minta doa eta kang nyungkeun doa anak eno aya ieu cenah eueuh doain beak cenah aya 2 deui hiji doa beunghar 2 doa pae
doa beunghar yang aing doa pahebe hubungan bantu taya tadi antawis dengan doana ka sahabat tah ketika urang dongkap ka ulama taya tadi antawis ya maka faqihun fajir wa imamun jair kaduana pamimpin zalim nu khianat ka rakyat wa mujtahidun jahilun mujtahidun jahil seseorang yang memberikan fatwa seseorang yang mengatakan tentang agama padahal jahilun padahal seseorang tersebut orang nak bodoh ya orang nak bodoh orang nak awam maka hati-hati jangan sembarangan meminta fatwa kepada siapapun itu saeutiknya nusa sadu teu sakedik anu nyarios kang saur ieu mah kieu cek saha mayana cek saha kitabna ulama mana hadisna mana eta kudu jelas yang lamun aya kiai nyarios ke dia dina kitab Tafsiratul Ikhwan diterangkeun ulama ahli akhirat mah ketika ditanya tarasa gawayah ngajawab ya jadi ulama akhirat mah tarasa sagawayah itu sembarangan itu langsung dijawab dina kitab Tafsiratul Ikhwan ketika ada seseorang bertanya contoh kiai misalkan atau mama apa hukumnya ketika kita tidur kemudian ulang tidur teh langsung misalkan kaburangan sholat subuh tak ulama ulah contoh ieu maka ulama ahli akhirat mah pasti nyebutkeun daripada referensina sahur dina kitab Safinah mah sahur dina kitab Kasyifatus Sajamah dikatakan oleh Imam Nawawi dikatakan oleh Imam Syafi'i dikatakan sahur ulama na ieu kitabna Fathul Qorib kitabna takrib diantaranya Fathul Qaribul Mujibnya takrib muka duana diantawisa ngareferensikeun kitabna Fathul Mu'in Fathul Wahhab Busyrul Karim disebutan kitabna ieu mah ketika ditanya seorang kiai-kiai ieu gimana hukumna ya kalau menurut saya ari ente saha mujtahid maka hati-hati ya tong sembarangan bertanya ya singkat ada kudu bagus referensinya mantap lebih bagus kumaha bertanya kepada ulama ulah hiji ya kita mempunyai guru atau misalkan seorang ulama banyak misalkan aya 5 eta kiai teh aya 5 di lembur urang teh tanyaan hiji-hiji ke urang ya paling banyak nu mana referensina anu jelas sesuai hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah maka dari itu hati-hatinya khususnya jalma-jalma anu sok ngaos ya ngaos sok rajin ngaos tapi ketika sok aya riungan lamun ngobrolkeun agama hati-hati nu barudak mara khususna nya ente lamun ngobrol yo meunang tuh ieu nya jiga nama meunang jiga nama singkat itu ya jadi hukum eta tidak ada jiga nama kayaknya enggak ada hukum eta pasti sesuai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakediknya tesakedik seseorang yang anu ngadu nya di antawisna anu ngadu ka abdi ngadu ka pribados tentang masalah hukum tapi cek kiai anu mah cek ustad anu mah kieu anjeunna cek saha nya cek manehna sing ada nya kena jadi perdebatan mana kunaon pribados sok ngabejakeun di mana ngaos dinten Ahad malam Sabtu sok dibejakeun ulama na ieu kitabna ieu ambeh naon lain cek abdi lain cek anak ya lamun cek anak mah meureun anak mah pinuh dosa pinuh kabodohan pinuh nafsu bisi ngomong teh ku nafsu tah kumaha ieu hukumna nata hati-hati wallahu a'lam bishawab bejakeun geus kitu misalkan urang ditaros mah lamun misalkan sholat ya di hareupeun teh aya ucing atau ucingna diusir apa kumahakeun apa teruskeun sholat yang mau bisa mah tajong aja kita ulah ibu teh enggak tahu ibu teh hafal maka engkeyangnya urang naroskeun heula ka guru eta indah wallahu a'lam bishawab hanya Allah Maha tahu a'lamu Allah Maha ulinga bisawabin anu bener kalawan anu bener maka taroskeun tanya maka di Al-Qur'an fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun fasalu tanyakeun ku marane kabeh ahla dzikri ka ahli dzikir ka ahli ilmu in kuntum di mana engkau la ta'lamun tidak mengetahui hal apapun hal naon bae di mana urang teu nyaho maka taroskeun ya hal naon bae maka mau bertanya sesat di kamar gitu leh sesat di jalan maksudnya
tak eta diantawis mata singkah hade taroskeun kanu naon kanu apa nya aya jelema naroskeun matematika ka abdi ulah kena acak-acakan fangta diri saah naroskeun bahasa Inggris ka anak kan kurang hideung eta aya teh atuh aya orang kuliahan ngesian soal ka anak eta kamari kemarin bicakeun aya teh mana oh nya oh iya bisa kang ya anak kuliahnya jurusan naon ya jurusan teknik cina banget sih aing sekolah SD nanyakeun ka di mau laptop eta Masya Allah ente ngaledek apa mah ente percaya geus percaya wallahu a'lam bishawab dijawab kan wallahu a'lam ditulis mana eta wallahu a'lam hanya Allah yang tahu cenah Masya Allah tasingkah taroskeun teh sesuai jeung naon namina jeung prakna nya jeung dina koridor. Ketika orang nanyakeun babna ieu misalkeun bab jual beli, bab perpiongan atuh aya kedua urang mah. Perpiongan. Ieu mah ieu bisnisna perlimbahan ieu matanya keuna ka Mang Acin. Sesuai ieu jam Nabi di mana anjeun ieu nitah ka lain ahlina fangtadhiris saah. Ketika kita menyuruh atau menitah kepada seseorang yang bukan ahlina fangtadhiris saah maka akan tunggu kehancurannya. Ruksak ibu, ruksak. Jelema tara masak, can pernah masak rumah tangga teh seumur hidup kata awe teh. Kari-kari rajaban cenah masak dan partai gede ya. Tinggali ketemu heng teh digabungan panitia jagoan eta. Naon sebenarnya teu aya prakna. Ya maka fang tadi disaat. Ketika orang naroskeun babna ieu, oh ieu teh bagian ieu anu ngartos. Bab birokrasi taroskeun anu damel di desa ya. Anu sesuai koridorna. Ketika orang ya babna bab bisnis tanyakeun ka sok bisnis. Untung nanyakeun bab ieu ka jalma anu salahan. Maka fang tari risaah bakal rusak bakal hancur. Ya singgah hade. Nah kemudian Saur Imam Syafi'i radhiyallahu anhu beliau mengatakan ketika di dalam satu kumpulan, satu liqa, satu riungan mereka berbicara tentang agama, akan tetapi tidak ada satupun seseorang yang mengerti tentang agama di dalam kumpulan tersebut. Maka kumaha saur Imam Syafi'i lebih baik tinggalkanlah. Artinya naon? Stop eta pembicaraan tentang agama. Ya, kenapa? Karena akan menjurus kepada kerusakan. Komo aya nu tanya jawab. Mun arek musyawarah agama biasa we. Alhamdulillah urang nanya tiasa naon. Teu naon ieu anu hari tadi bahas teh. Nu pernah dibahas enggeut teu naon teh. Yang jadi permasalahan aya jalma anu tara ngaos, tara ibadah, tara netepan acan ngariung ngobrolkeun tentang katauhidan. Ruksak. Teu saeutik panjalmanya. Teu saeutik. Anak eta dulu eta sering ulin jeung orang-orang bukun bari tara ibadah tara naon katingali eta cariosana pikufuran unggul kade cenah nyarios ka aneh eta urang mah teu kudu salat naon sabab dina katerangan ieu Allah leuwih deukeut daripada urat nadi teh jelema ieu teu nafsirkeun artina naon entong asa-asa ka Gusti Allah membarang pentana naon kitu teh lain berarti atuh kudu salat entong sieun bae da paeh mah balik cenah maneh lamun mudik balik atoh cekanan teu paeh teh balik maka kudu atoh mun paeh teh heueuh aing mah teu sieun paeh nu sieun mah aing paeh teu mawana naon henteu sieun urang ulah sieun maot ulah disieun-sieun maot bakal datang diberani-beranikan maot mah pasti terjadi yang dikhawatirkan bukan kematian akan tetapi yang kita khawatirkan ketika kita mati tidak membawa apa-apa ya naudzubillah min dari tasugane sholawat ieu mencorongnya di jero kubur ieu. Ya, Masya Allah urang unggal malam Rabu minimal seminggu sekali membaca sholawat kepada Nabi maka cek Kanjeng Rasul jelma anu seueur sholawat ke kaula maka jelma eta paling dulu ditulungan ku kaula. Jelma anu seueur maca sholawat ke Nabi maka orang tersebut akan menjadi orang pertama anu diselamatkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitunya. Kenapa? Ketika kita ibu bapak saudara, ketika orang ngandelkeun tahajud, ya, ngandelkeun tahajud, ya, unggal poe 8 rakaat tahajud, jatara. Cenah aya nazoman teh
Umat kami dicawisan di surga 7 golongan kaiji budak nono di sarbi amat si anda nih benar nggak? Benar tinggal ada yang kena tuh 7 golongan kaiji budak nono man getol taat ka pangeran urang budak mora anu getol taat ka Allah Subhanahu wa taala udah urang budak mora anu getol taat desa kadua jalma berehan sodako teka tembongkeun nu kaduana nu dijamin asup surga teh ahli sodako komo bari nyemput mah sodako nya ayeuna mah tangan kanan memberi tangan kiri selfie gitu nih alhamdulillah ya Jumat berkah 100 dus sudah keluar gitu menang di tembongkeun boleh sedekah itu ada 2 sedekah aya anu sir aya anu zahir sedekah itu ada yang boleh diperlihatkan ada yang disebutkan akan tetapi menjadi permasalahan ketika kita sedekah zahir bisa tidak untuk menjaga hati agar tidak sombong boleh sedekah dibagi-bagi di hadapan umum di video kan masalah asal jaga hati agar orang sombong niatan ketika orang sedekah diperlihatkan di tembong genteng untuk apa? Untuk orang lain agar mengikuti kita untuk ibrah ya nukatiuna salat duha didawamkeun tuh jalan ke surga teh sana siji doa ya jalan ke surga teh pintu surga eta aya 7 maka satu persatu urang rek jalan mana aya nu ka surga eta aya lewat asyakhoya aya lewat jelema anu orang yang dermawan jelema anu sok berehan eta lewat surga di antawisa surga dicieun ku Gusti Allah surga sakhoya untuk mereka-mereka yang dermawan tuh jalan ke surga teh mantap kula pesimis ibu urang mah sedekah naon eueuh lieu ke urang teu aya boro-boro jam sedekah dahar henteu sore isuk heueuh nya dahar sore henteu isuk teh ane sedekah nu disedekahkeun oh aya opsi kadua cek Nabi nya nu kaduana nu katieu naon tadi salat duha didawamkeun ti henteu punya harta henteu punya nanaon urang jalan ke surga ti ku salat duha atuh salat duha eta jalan ke surga sabi bae nya diberi opsi ku Nabi salat duha na ge tah ada urang moal isuk teh mangkat jubu teh nya mangkat poe balik poe urang magawe misalkan ya atau dagang misalkan aya nu kaopatna opat tukang berjamaah sanajan loba kariweuh kitu leuy loba harta teu susah batan tinggal berjamaah nu kaopatna jalma tukang berjamaah los kan itu berjamaah ge ngajadikeun wasilah sababiah urang aya dina surga Allah Subhanahu wa taala antara berjamaah sih mah kade ulahna hukuman berjamaah ieu seolah-olah orang ninggal non aya kiai ajengan ustad non nah hukuman jalma nu teu berjamaah seolah-olah jalma nu cina singkah berjamaah eta fardu kifayah nu kaduana saur ulama di antawisna sunnah muakkad maka kade tong dihukuman jalma anu teu berjamaah eta jalma anu ninggalkeun salat yo salat berjamaah ente mun teu berjamaah kana rakaat dalil di mana singkah teruskeun nu berjamaah teruskeun jelema ieu tara berjamaah aya nu anu kalima opsi ti Nabi naon atuh ka surga aing mah berjamaah ya saya gawe wae cipiki terus balik gawe tunduk misalnya saya berjamaah di masjid teh kumaha anu kalima ari anu kalimana resep ngariung ulama naik diuk jeung ulama jeung habaib diuk di majelis taklim ngaragapkeun pituturna hoyong bagja akhiratna kitu leuy nu kalimana jalma resep ngariung ulama eta ge sarua jalan menuju surga ari anu kageneupna jalma anu ngocor cipanon seseorang anu sering mengeluarkan air mata ya saha ieu Fajar sad boy ieu ramai tadi Facebook ya jelema eta ya jangan menulis di atas kaca menulis di atas meja gitu pada kasih goblok mah jangan menulis karena cinta menangis karena cinta menangislah karena dosa eta Fajar sad boy eta jelema unggal ditanya ngomongna geus kitu eta bahasana puitis banget geus eta mah Khairul Anwar gitu Masya Allah geus demam Facebook sekali itu jelema aya bae beres anu si eta teh kamu nanya gitu kan si eta leungit si Fajar dan ajar ya Masya Allah eta seserian ibu tadi ting anak ece meureun eta tadi jam 3 sore jeung si Apong di luar
aya budak leutik duaan mau lato-lato aya aa nanya reka marana maneh ulah jauh-jauh boleh kamu nanya bertanya-tanya eta anak jeung barudak kuat ngagapkeun eta ting sadulurna ting sahana nanya anak bener eta ya ulah jauh teh boleh reka mana eta cenah ente duaan bae eta budak dijawab eta budak leutik deh can SD acan doang namanya kamu nanya bertanya-tanya ya buset ya ki penyakit buta pas itu eta ya Masya Allah eta power eta ya nementing eta kurang adab budak eta mau gua aing nanya apa ya ka mana kamu usah digantung wae jeung eta aa anu nanya buat budak buat masih dia dikeselin teh jelema sehingga ade bo yang budak pas itu warah dan gitu teh bisi eta jalma ya kupingkeun ya budak nu kitu teh jebredeun malaikat eta engke mun maot cek malaikat man robuka kamu nanya buset malah ditinggang kita bisi ka bawa ka kubur eta motosan dia yang nerima kajian ngan mau ditanya bukan tuh serius ulah kos gitunya singkah ade mantak ieu baru dak kaluaran sakola kamar teu lulus baneta ngalamar di gawe 10 teu lulus bo eta lamaran nya di interview nama siapa kamu nanya malah lulus emang geus masa depan suram geus ari itu mah singkah adenya eta beak si kamu nanya eta datang deui nu anyar si pajar saat boy ampun besti ampun eta aya main di tanah anyar tah singkah ade tanya singkah ade ibu curi we eta mah budak teh tah eta cenah anu kagenep teh jalma yang sering mengeluarkan air mata untuk dosa nah mantap urang mau sholawatan cerik mun urang di imah sholawatan ceriknya ulah di majlis doang cerik teh ya di imah sholawatan urang geus salat cerik masyaallah ya indah eta si pajar mah kedahar ciri kedahar ciri Masya Allah itu lain kan ahli surga teh eta mah karena baper tah mah bucin ieu mah karena dosa cirina karena dosa tanya muka kedapna seseorang sering mengeluarkan air matana untuk dosa ka Allah Subhanahu wa taala nukakeun tujuna seorang perempuan anu bisa ngaraksa harga dirina tah eta nu katujuh dinaskeun dicawiskeun atau dicawiskeun teh dijamin bukan nyi Rasul lebat surga Allah Subhanahu wa taala. Tah syukur urang bisa anu 7 KB. Henteu bisa ya 7 KB marasan moal tiasa. Ya henteu bisa minimal atuh genep. Henteu bisa genep. Maka minimal 5. Henteu bisa KB minimal hiji. La yudraku kullu dina kaidah usul iku ma la yudraku kullu la yudraku kullu. Jadi ketika kita tidak bisa mengerjakan semuanya minimal jangan meninggalkan semuanya. Contoh jeung anak teh misalkeun ya sing saha jalmi anu maca sholawat nariyah 41 ba'da subuh maka dia akan sahur Imam Jalaluddin Asyuyuti maka insyaallah akan digampangkan segala urusan dunia dan akhiratnya dan akan diberikan rezeki anu teu disangka-sangka arana cek Imam Asyuyuti misalkan kos gitu sahur Imam Qurtubi sing saha jalma barang siapa yang membaca sholawat nariyah 11 ya ba'da non sehari semalam 11 maka eta jalma bakal dijamin ku Allah rizkina tidak akan terputus. Ketika kita tidak bisa yang 40 maka usahakan jangan sama sekali meninggalkan usahakan anu 11 sapoe gitu anu 11 ba'da salat teu bisa anu sapoe 11 dibagi 5 waktu beres salat 2 nariyah teu bisa sama sekali minimal 1 hari sekali baca sholawat nariyah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli sholatan kamilatan minimal sekali maka jangan meninggalkan semuanya ketika kita tidak bisa mengerjakan semuanya taitalah diantawisna maka jalan ke surga itu banyak ulah putus asa ya bahkan di kitab Syu'abul Iman tidak boleh kita mengatakan seperti kieu di mana urang mah loba dosa geus tunggu di parang cangkang dirumpak ya geus pokona geus maksiat eta urang geus maksiat urang geus berlebihan dosa urang geus sagede gunung Uhud geus teu bisa katampu teu meunang eta dina kitab Syu'abul Iman ngomong kos kitu bari henteu tobat ngomong gitu we doang tapi henteu
untuk tobat. Ketika orang merasa diri kita banyak dosa, merasa kotor, maka usahakan tobat ke Allah Jalla Jalaluhu. Sakumaha gedena oge yang tawisna akan dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Sebab naon dosa orang sagede gunung, hampura Allah sagede lautan. Tapulanya aya jalmi anu ngaos banyak. Ente kawana wae teu ngaji, hampura Kang Era cenah. Geureuh main selot teh era ngaji lagi. Justru gara-gara ente main selot, ente kudu ngaji. Ya, ketika ente main selot di imah sugane bubar dosa di pengajian gitu. Ketika ente sok maksiat di luar sugane ku ngaji maka kabongkar atanapi dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Aya jelema aneh. Kunaon geus tara ngaji ana tara katingal ayeuna keur main selot euy, main judi online. Era ku akang eta aya nu laporan ka situ. Aneh. Ongkoh loba dosa tapi bunga bersihan dosa. Ulah sieun teruskeun ente resep keneh teruskeun tapi ngaji urang salat urang ngaji dinta antau isa ulah tinggalkeun. Imam Syafi'i mengatakan ketika engkau bermaksiat pada malam hari maka tobatlah pada pagi hari. Ketika engkau bermaksiat pagi hari maka bertobatlah di siang hari. Ketika engkau bermaksiat di siang hari maka tobatlah di sore hari. Kenapa? Barangkali siapa tahu ketika kita wafat dalam keadaan tobat nak lain keadaan maksiat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mantap kula putus asanya, mantap ibu bapak kula ngomong pas kieu, yo percuma sia salat terus tapi maksiat jalan ulah. Sugane ku salat eta urang teh menjadi lebih baik. Oh, percuma ngaji ge tapi akhlak can bener. Oh aneh. Ente gawe berapa tahun 20 tahun di pabrik geuning balang sampai percuma gawe ge belang sapoe sama. Meureun kitu meureun. Oh berarti ketika orang taat ke Allah, ketika orang ngaji teh proses pembentukan daripada karakter orang agar lebih baik. Tak urang gawe 20 tahun teh proses pembentukan daripada orang agar ekonomi lebih baik. Mantap ulah putus asa, yuk urang sasarengan, urang munajat ke Allah, tobat ke Allah, urang beresan segedik-segedik kehidupan, urang beresan segedik-segedik amaliyah jeung urang intina hayang gampil di usaha, hayang gampil dina bisnis, hayang gampil dina maisha atau dagang, hayang gampil dina urusan dunia, maka usahakeun urang nyuhunkeun tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Ieu saur Allah Subhanahu wa taala, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sing sajalma anu takwa ka Allah, anu tobat ka Allah, anu menta daripada perlindungan Allah, anu ta'alluq hatena ka Allah, intina kumaha? Seseorang yang takut kepada Allah, maka dari takutnya menjalankan perintah Allah, maka dari takutnya menjauhi larangan Allah, yaj'al lahu makhraja. Allah akan berikan jalan keluar dari segala kesempitnya, Allah akan berikan jalan keluar dari segala kesusahannya. Ia adalah jaminan ti Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Hirup urang ayeuna kesusah payahnya lieu geueur gap daya teh sampret injak sempak, loba kabingung loba kasusah, boa cerita gitu. Maka boa itu apa bahasa Indonesianya? Boa itu jangan-jangan. Di bahasa Sunda mana ya boa? Di boa itu jangan-jangan. Entah kata lagu S12 jangan-jangan gitu ya, ganti boa berjalan. Boa jangan-jangan kurang teh tobat ke Allah. Yuk orang bebarengan tobatnya ke Gusti Allah SWT. Anak itu lain jalma bener, jalma itu bener. Ngan diantawi sebaik-baik orang yang berdosa adalah ia yang meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Tah mudah-mudahan orang sing istiqomahin sehat afiat jembari segitu dibali segala cita-cita harapan orang dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Nuker bisnis, nukuli, nutani, nudagang, nusakola, nunasatren, putra putri orang mudah-mudahan sing digampilkan bisnis kulitani dagangna segala cita-cita harapan dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Bil khusus mudah-mudahan orang nyuhunkeun ka Gusti Allah berkahna orang pangaosan, berkahna orang shalawatan, berkah orang ratibah, orang sing dijadikeun jalmi-jalmi anu taat ka Allah, jalmi-jalmi dipasihan inayah ridho Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi jalmi-jalmi yang bisa dipasihan kanikmatan ibadah ke Allah Subhanahu wa taala, digambilkeun dengan urusan dunia orang, digambilkeun usaha orang, digambilkeun bisnis orang,
digambilkeun sagala-gala rupi anu dipirogikeun ku urang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngajatkeun dua urang tere diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Barokahna urang sholawatan rutiban pangaosan, mudah-mudahan geus panjawat sing dileungitkeun ku Gusti Allah digentosan ku kanikmatan. Mudah-mudahan sadaya nu geus samatan sing ayat jalan pangmayarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sadayana anu kena tersebut cak seblak sing dipasihan nolongsong jalan keluarna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bil khusus mudah-mudahan urang sadayana cita-cita sing dikabul wa Allah Subhanahu wa taala. Khusus mudah-mudahan urang sing dihampura dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mun panguasan di awon sing dihampura ku Allah, mun panguasan isae ganjaran sing mugi ka masing-masing anu maosna. Ada hari ini ya ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.